hai kong buyut na dyan. Aduh. Mana witi teu aya nu na igun. Iya. Alah. Hapunten teh Salmet ah. Nya. Nyuhunkeun doa restu na Pak ieu abdi ye. Dek ngayakeun Super Salmet. Sugan seueur anu ngadukung. Iya. Yeah. Nyuhunkeun restuna ieu ti bokap, ti buya, ieu Monik. Ulah digenggeureukeun aya anak aya dina kamajuan teh. Iya. Yeah. Cenah eta sok rajin luar tina tetekon sugan eta proses. Iya. Yeah. Dari proses jelema mah rupa-rupa pan. Ulah waka amek kana pamadegan batur ge bisi eta pamadegan teh keur proses keneh. Nya. Jadi ulah waka nyalahkeun ka nu marud sampeu sabab eta keur diparud mah diproses keneh. Acan jadi opak, can jadi aci. Can jadi comro. Karek marud bungkul oge luar tina tetekon sia teh. Karek marut tah can jadi opak. Ai geus jadi aci na mah ning ka mana-mana we. Nyiruan oge teu nutup kamungkinan tina kolomeran oge sok nyeuseup. Berarti dina eta kolomeran teh aya ahakaneun anu hade. Pantungtungna jadi madu kaituna. Aya bahan pimadueun. Kitu teh pa ngan uing mah aya tanyakeun nya ka bapa sakedik. Dek nanyakeun naon? Beh teu jadi unek-unek. Sabab abdi maca keterangan. Heeh. Yen anu mimiti dijadikeun ku Allah bangsa manusia teh anu disebut Nabi Adam. Heeh. Tah kitu. Kira-kira na bapa mau amek. Nah, pakai amek sia teh. Bisa we ku dewek dijawab, henteu hampura. Jeung inget dak sanajan dewek disebut kolot aya kamampuan jab jelema mah terbatas jang. Ha? Jadi durek ditanyakeun ku Seleing teh bab Nabi Adam. Yakin bapa oge ngaku yen anu dijadikeun mimiti manusia ku Allah teh Nabi Adam? Heeh. Ta abdi rada cangcaya upami nguping hiji kecap kolot cenah dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye. Heeh. Tah bapa geus kumeledang di dunya. Ai bapa Nabi Adam lain. Lamun bapa ngaku Nabi Adam, apa bapa mah kagungan ibu, kagungan rama. Sedangkan Nabi Adam mah teu ibuan, teu ramaan. Cing jawab. Ye butek ye. Jadi patongong-tongong jeung karunya we ka batur deui. Komo kiai mah eta tetangga nyebred bid'ah cenah. Nabi Adam anu gelar ka dunya ti heula mah lain semar. Bapa mane marada gelo? Kitu ka abdi teh ngomongna. Tak ieu teh kajadian kieu teh semar nyebutkeun dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye teh jadi naon teh jadi ributan teh. Jadi diskriminasi itu naon?
diskriminasi. Jadi kontroversi eta mun teh tadi saya teh bejalan teh aing. Jadi kontroversi. Nya. Ulah wae ka seuri. Da abdi metan hayang seuri cai dibejaan mah. Kumaha anu jadi pertanyaan teh? Anu jadi bingung teh kieu. Dunya masih keneh ge nyelong. Daratan masih keneh budahan. Batu masih keneh beye. Bapak geus kumelenang di dunya malahan bapak mah geus dagang baso nya baheula. Ha eta mah dileuwihan dagang baso mah leuwih. Saha nu meulina atuh? Da eta meureun. Sedengkeun pan Nabi Adam, Pak, anu pangheulana ka dunya mah. Bapak ulah akuananya. Jadi kontroversi teh. Nah, hayang sohor. Hartina bapak teh teh na ngaku nabi nu paling akhir. Nah, harek nurutan saded. Hayang nurutan sadek itu kumaha? Alus jang. Alus ilai. Pertanyaan. Sakira-kira teh nyaho jadi bingung kana kalbu mah. Pek tatanya. Ulah heran nanyakeun nya paha. Cing, kapan bapak mah sekeseler aya pan tuang rama sang hyang wenang tuang eyang sang hyang tunggal kari-kari enak ngaku dunya masih keneh genjrong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye bapak terus kumelendang di dunya kumaha ye kapan dewek oge turunan tidinya turunan Nabi Adam ngan dewek masih cingsote dina gunung Simul aya dina sagara Siloka ngancik dina pasir Silib malah ku jelema sok dimitoskeun aya tempat Semar malah dimitoskeun beh dieuna nyieun gambar Semar ditulisan aksara Arab tina wesi kuning pajar pajarkeun paragi usaha paragi dagang padahal paragi usaha mah modal nu gede nah salah falsafah nah salah persepsi gitu hartina dewek hideung wujud beungeut bodas teh nyaeta gamaran ye bumi ucu bumi na lain Semarna ai Nabi Adam di jieuna tina naon taneuh heula mana Adam jeung taneuh Allah anjir kayinya da dewek mah bacaeun beungeut bodas teh gambaran hate da dewek mah dina beungeut teh ieu nyerenge hartina jiga seuri tah lamun hate na jelema keur ruwet da kana beungeut tau ge sok tempo ku sia lamun hate na keur ruwet mah tetep jadi bimoli naon bimoli teh biwir monyong tilu mili uluh bahartina meureunan lain asli kieu si lain anu mikir tong dimitoskeun atuh
Oh, tu dah berdiri nama kejeng ayah kuburan Semar, cina. Moa arah rebel mak itu. Iya, malah pada ngajarahan ayah guha kena gerowong segala ini mak. Sebab Semar.